Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Melia Rasindah, kelas 8G. Abdi bade maca sajak nu judulna Poe Salasa. Poe Salasa, karya A. Yogaswra. Salasa nu mawa rasa citangis langit masehan bumi. Mega mendu siganu pundung, liung bingung sagede gunung. Citangis langit beki lumengis, Salasa beki karasa. Rasa nu mawa cangcaya mang-mang jeung hariwang. Maturan raga nu teu kumawasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.